saat ijabah teh dina waktu tajil, yakni dur am rot tengok ngadoa tuh dur am rot صلي وسلم وبارك على خير الصائمين وسيد الراكعين والساجدين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحبه المفضلين المكرمين وتبعه أولي الهداية والتمكين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين ولا حول ولا قوة illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du, faqad qala Allah jalla jalaluhu wahdah fi muhkami kitabihil azizil karim, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahirrahmanirrahim. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: رجب شهر الله وشعبان شهري ورمضان شهر أمتي. حضرين حضرات رحمكم الله أمة إسلام أنو كلمتان بيشنتاي
Anu sadayana ku Allah subhanahu wa ta'ala dihujanan kalayan hujan nikmat, hujan keberkahan, hujan rahmat satuntung sadayana ngikuti kana isyarat-isyarat Allah pangeran urang sadayana pangeran sakabeh alam satuntung ngikuti kana akhlak oge tuntunan junjunan urang imam urang sadayana oge imam sadayana ambia Sayyiduna wa Maulana Muhammad. Siapapun anu hirupna ayatina isyarat pangeranana sareng nabina, maka eta jalma guyang dina lautan rahmat, lautan keberkahan, lautan hampura, lautan karidhoan, lautan darajat kemuliaan ti Allah subhanahu wa ta'ala. Hirupna berkah, mawatna berkah, hudang dikubur berkah, dikuburna berkah, nepika asup kana negara keberkahan anu hakiki nu abadi, yakni surga anu paling luhur. Muga wae urang sadayana ku Allah dipaparinan kegiatan oge pituduh kana usaha kana pangutama-utamana dina ngikuti kana sadaya isyarat-isyarat Allah oge isyarat-isyarat nabi urang sadayana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Urang sadayana syukur dina wengi ieu bingah amarwata suta bungah kagiri-giri karena Allah subhanahu wa ta'ala ternyata menghendaki umur urang nepi kana Ramadan. Mulai dur maghrib tadi berarti urang asup kana hiji wilayah rahmat, asup kana hiji wilayah barokah, asup kana hiji wilayah hampura, asup kana hiji wilayah ridho Allah, darajati Allah, ijabah sareng kubul di Allah ta'ala. Saha pijelemeunana anu teu ngarasa bahagia. Maka ieu acara adalah acara nu paling tepat dina nyambut kasumpingan Ramadan, dina mensyukuri nikmat Allah ta'ala bahwa umur urang sadayana dugi kana Ramadan. Bagja jalma hirup dina Ramadan, bagja jalma maut dina Ramadan. Desa gedik wali-wali Allah anu nyuhunkeun ka Allah ta'ala maut dina Ramadan. Ari hirup dina Ramadan mah datos dicontohan ku nabi urang dina doana, Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa ballighna Ramadan. Ya Allah, berkahkeun kanggo abdi sadaya dina Rajab sareng dina Sya'ban, dugikeun abdi sadaya kana Ramadan. Artinya nyuhunkeun umur urang hirup dina naon? Dina Ramadan. Kumaha ari maot dina Ramadan? Teu sagedik wali-wali Allah anu nyuhunkeun ka Allah hayang
mautna dina Ramadan. Karena teu aya bulan anu jadi raja na sakabeh bulan anu Ramadan. Teu aya hari-hari jeung malam-malam waktu saat anu eta mah full pinuh ku rahmat, beurangna peutingna, subuhna, arek sorena anu pinuh ku rahmat jeung keberkahan terus dihujankeun ku Allah beurang jeung peutingna terkecuali dina Ramadan. Moal mangi waktu anu full sabulan pinuh ku hampura Allah seperti Ramadan. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Ramadan adalah hiji bulan anu kalintang diagungkeunana ku Allah, sahingga siapapun mukmin anu asup kana bulan Ramadan maka didinya menang puncakna nikmat jeung keberkahan. Maka setiap mukmin sayogyana tetegenan mangpang mumpung, jeung basa kiwari mah aji mumpung. Aji mumpung ya, mumpung Allah Ta'ala ngahujankeun, ngamurahkeun segala rahmatna sareng sakabeh keberkahanana pikeun hamba-hambana anu iman dina sasih Ramadan ieu. Aji mumpung ku urang sadayana sambut, ku urang sadayana usaha, kurang sadayana pilari, kurang sadayana tarekahan, sangkan ieu anugerah teh singkaraih ku urang sadayana, singkaraih ku kulawarga urang sadayana, singkaraih ku ikhwan-ikhwan urang sadayana. Moga-moga bae urang sadayana kulawarga urang termasuk jalma-jalma anu dina sasih ieu kenging kemenangan dina ngaraih sagala anugerah ti Allah Ta'ala. Amin. Rabbani as-surur dina ieu saat ngayakeun ieu acara anu mulia dina sasih anu agung. Dina permulaan lebet kana wilayah lautan pangampura jeung lautan rahmat, lautan keberkahan, lautan darajat ti Allah Ta'ala. Urang sadayana sami-sami ngiring ngamakmurkeun ieu acara anu dina hakikatna ngamakmurkeun kana sasih anu agung ieu kalawan perilaku, amalan, kalimat-kalimat, akhlak, pengorbanan-pengorbanan, kegiatan-kegiatan anu disesuaikeun sareng isyarat-isyarat ti Allah. Oge isyarat-isyarat di junjunan alam Sayyiduna wa Maulana Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Urang sadayana singkin ayeuna, urang sadayana singkin, kulawarga urang ajak singkin, caring-cing pageuh, kancing caring-cat pageuh, ikat pageuhan eta ikat, rapihkeun eta kancing toh pangsi buru-buru pageuhan. Siaga satu dina sasih Ramadan ulahna pika bus kana sasih anu begitu dihujankeun anugerah, urang termasuk jelema anu krodong sareung.
Naon krodong sarung teh ukur di hayung kungku sarung. Teu meunang nanaon batur mah nya mangul, nya nanggung, nya ngagemol, batur mah nya kitu ngadorong di rodaan, anu di mobilan, anu di torontonan kitu batur mah. Ari urang balik ka akhirat teh bus kana Ramadan teh ukur di hayung kungku sarung nu kitu ngaranna krodong sarung. Teu meunang nanaon hari itu batur mah bus kana Ramadan teh ya Allah eta ganjaran nepi ka sakitu tohaga. Duh itu hampura ti Allah dihujankeun teu eureun-eureun rahmat jeung keberkahan geus teu aya bilanganna geus teu aya ukuranana tina saumna tina ladang salat tarawehna tina ladang witirna. Batur mah tuh tingali tarawehna sampurna lain ukur 20 rakaat tambah deui jeung witir lain ukur hiji jeung tilu 11 tambah deui batur mah ku tahajud tambah deui ku salat tasbih tambah deui ku salat tobat tambah deui ku salat awabin tambah deui ku mangpirang-pirang warna salat dina bulan Ramadan mangpang mungpeung mimiti korejat hudang begitu korejat hudang buru-buru jadinya wudu geus wudu tuluy salat syukril wudu geus salat syukril wudu dekul didinya salat tahajud memeh subuh ya geus salat tahajud tuluy salat sunat subuh geus asup subuh tuluy salat subuh geus salat subuh tuluy wirid ngadua munajat ka Allah mangpirang-pirang aurat geus kitu bijil panon poe barang bijil panon poe tuli salat isyrok geus salat isyrok 2 rakaat tuluy wirid deui atawa tuluy digawe kalawan niat kasab keur nganafakahan diri nganafakahan ku maula ka Allah nganafakahan ku lawarga di tengah-tengah perjalanan berangna waktu duha buru-buru nyincet heula tuluy wudu tuluy salat syukril wudu 2 rakaat syukur syukur wudu syukril wudu teh 2 rakaat geus kitu tuluy salat duha 8 rakaat geus kitu tuluy kumaha burangna hayang kene salat salat tobat hayang kene salat salat tasbih itu burang penting salat hajat burang penting eta mah tapi kawanci zawal zawal teh kira-kira manceran panon poe ya awas kira manceran manceran panon poe didinya aya waktu naon ngaranna teh za zawal mengok seutik teh jadinya salat 2 rakaat salat zawal teh tuluy jadinya bus lohor salat qobliyah lohor batur 2 rakaat ieu mah tambah deui 2 jadi 4 menang di dua-dua di dua salamkeun menang bisa kaliguskeun sasalamkeun niat qobliyah lohor nu muakadna 2 anu henteu muakadna 2 tuluy salat lohor tuluy ba'diyah lohor batur 2 rakaat muakadna wungkul tambahan deui jeung anu henteu muakadna 2 rakaat menang di dua salamkeun menang di sasalamkeun gitu. Geus kitu tos lohor teh dek wiridan deui tol jadinya ku Qur'an teh ku shalawat teh ngagrenyem ka ditu ka dieu teh letah teh baseuh gudangna beuki pinuh keur mah bari puasa katambah-tambah duh teu bari ngagrenyem
warnaning zikir dibaca kebehanana mangpeng-mengpeng ieu memeh paeh duka isuk duka geto urang digiring ka alam kubur urang digiring ka alam akhirat percuma urang rek soleh ge geus paeh mah percuma urang rek soleh ge rek getol ge geus di alam kubur mah dan nagara kasolehan jadi manfaat ke geus maot teh ieu di dunya nagara amal teh di dieu memeh maot teh geus kitu hayang salat deui der salat deui salat sunat mutlak kayaknya ah hayang salat tobat da kuring mah lumasa loba dosa der deui salat tobat deui hayang tasbih salat tasbih di dinya loba ka hayang salat hajat di dinya so beurang nya beurang so nepi ka wanci asar dur asar tidinya tuli wudu geus wudu salat syukril wudu dua rakaat geus salat syukril wudu tuli salat sunat asar sabar rakaat opat rakaat jumjunan dadawuh Allah Ta'ala muga ngarahmat ka jalma anu salat samemeh salat asar opat rakaat sahajal manu salat asar opat rakaat memeh salat asar sahajal manu salat sunat asar memeh rakaat memeh salat asar opat rakaat maka eta jalma asub kana doa na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam meunang naon cenah meunang rahmat geus salat asar derwirid karena to salat asar mah diharamkeun salat sunat mutlak ganti kanyaku wirid karena waktu tos asar nepi ka maghrib adalah saat-saat didinya Allah Ta'ala namplokkeun ijabahna ka mukminin. Ah tuwani dina lebar batur mah ngabuburi teh kitu ku ulin urang mah lebar ah sieun kaburu maot ngabuburi teh soku wiridan soku Qur'an atuh ibu-ibu ngabuburi teh ku niat tah ngaulaan nu jadi salaki niatan sing ikhlas ngaulaan nu jadi anak tuluy mang masakeun digajar erek masihan tuang leut kanu saung bari urangna saung duh kalintan ageung ganjaranana beda jeung ngaulaan biasa beda teh ulah kieu cek ibu-ibu teh ayu batur boga ganjaran Quran bada asar teh ayu urang meuni pikpek capek kieu di dapur tong ngomong kitu da jelema mah kudu dahar yuh ka cide gede ganjaranana urang teh bade nyuguh kanu ibadah ka Allah bade nyuguh tu kacaroge tu nyuguh kanu bade bobor saum ka anak urang mamasak bari gerenyem urang teh kitu salawat bari masak teh ngagerenyem weh atawa wirid Quran dek kulhu kayaknya bulak balik kena teh diitung oge alusna mah malah saloba-lobana teu kudu diitung diitung sateh ieu hiji anu urusan jeung hikmat kadua pangnasok diitung sateh ameh nyaho tingkatan urang ayeuna urang geus bisa wirid Quran sajuz panyaho tah ai sajuz mah teh isuk hayang ningkatkeun kumaha ningkatkeunana geus leuwih ya tina sajuz tapi lamun teu diitung mah teu nyaho hayang ningkatkeun teh dan nu tadi sakumaha teuing nu tadi jadi teu nyaho matak perlu diitung ya sok aya itungan-itungan teh hiji aya nu nyangkut hikmat seperti Nabi tasbih teu salat 33 pan kitu teras muji ka Allah 33 teras takbir 33 nah make 33 pan kudu loba teh ieu mah urusanana jeung hikmat teh aya deui pangna kudu diitung teh ameh bisa ningkatkeun sabab moal mungkin bisa ningkatkeun mun teu nyaho nu tadi sakumaha batasanana ka hartos henteu ka hartos hartos henteu ieu
atau HS. Gitu. Kul tanapika maghrib. Begitu dur maghrib, entong dia antos-antos maghrib kadang-kadang datang. Mun urang panjang umur pasti eta maghrib datang. Pasti. Nu pasti mah teu perlu diantos-antos. Awas ya, nu pasti mah teu perlu diantos-antos. Ya, pasti ya datang. Pasti maghrib. Anu kudu dijagoan naon? Anu kudu diantos-antos mah eta pangampura ti Allah. Ridona Allah, ijabah ti Allah. Sakur doa urang dina jero saum teh eta teh doa nu kacida diharepkeunana diijabahna ku Allah. Hayang naon atuh urang mangpang-mumpung asup kana bulan Ramadan? Komo kabeneran urang keur loba kabingung. Keur loba kahayang. Itu dia pangihijeung Ramadan. Buru-buru ku urang pake kesempatan. Kesempatan emas dina bulan Ramadan ieu. Dur maghrib, begitu dur maghrib kudu kumaha sikep urang? Barang dur maghrib teh cenah sunat ngaburu-buru buka nu disebut ta'jil. Naon? Ta'jil. Tajil, tajil teh kitu. Naon cenah? Ta'jil. Ta'jil teh naon? Ngaburu-buru buka. Eta teh sunat, sunat. Eukeur mah eukeur sono jeung dahar minum teh. Katamah-tamah di sunatkeun. Itu dia. Jadi gabruh ge ku urang teh nya. Supaya menang ganjaran deui tambah deui ganjaran. Takjil teh kunaon? Payungkeun takjil teh ku korma. Payunkeun ku naon? Korma. Tuh. Lamun teu aya korma, amis-amisan we. Korma Sumedang kaya ning Cawuraja Cere. Korma mana eta mah? Eta mah Sumedang, tapi ayeuna mah do korma seueur. Korma seueur sunat, sunat eta mah. Dek beuki rek teu beuki, da saya mah enggak suka sih korma, bukan suka dan enggak suka lo ya. Hah? Ini mah sunnah supaya ente dapat pahale. Hah? Kahartos henteu. Kahartos henteu. Sakumaha nuang korma teh witir ganjil. Hiji, hayang kene 3, hayang kene 5, hayang kene 7, hayang kene 100 hiji eta kitu. Dina korma aya hasiat. Rasul moal pati-pati nyunahkeun lamun teu aya rahasia dirinya. Dina korma teh aya rahasiaan, aya hasiatan anu matak ngadamangkeun usus, anu matak nguatkeun usus. Jadi korma mah lamun dituang ongkos sakedi tapi jag-jag korma mah kitu. Itu hasiat korma. Di samping eta matak nyehatkeun kana usus. Tuh, nuang korma meunang deui ganjaran. Tuh. Geus kitu terus kumaha sunatna teh zam-zam? Tetes korma teh. Leuweut. Cara ngaleueutna kumaha? Amaya sunat ngaleueutna teh disuruput. Suruput teh deui make hitungan ganjil. Tuh, jadi we batu. Gitu. Alhamdulillah, bismillah deui. Alhamdulillah terus suruput we. Hayang keneh 5 kali, hayang keneh 7, hayang keneh. Kupaya karek 1000 hiji, ya bukan mah asal ganjil gitu. Paham?
jam-jam lagi itu ayah jam-jam Sumedang. Kuma jam-jam Sumedang teh cai sumur tahir heula saena teu tong ditahir. Asal cai anu bersih tong ditahir, aku ge da tetelek teu ditahir. Ayeuna mah malah ku profesor-profesor kiwari kakara kapangih ku Nabi mah teu baheula. Ku profesor kiwari mah kakara kapangih. Pangna ayeuna aya cai aqua jeung sabangsana teh kakara kapangih teh ku Nabi mah teu baheula. Sakur cai nu can ditaheur eta cai masih dicangking ku malaikat. Di mana didinya dibacaan doa maca bismillah wa saeutikna maka sadaya malaikat miring nasbih jeung ngaduakeun jalma anu make eta cai. Barang diperiksa cenah ku profesor ti Jepang dibuktikeun antara cai nu meunang ngadoaan jeung nu teu meunang ngadoaan nah bisa jadi robah molekul eta cai. Jadi ngebentuk molekul-molekul anu jadi kebutuhan manusia dina kasehatan. Ieu tos di cek ya. Kusaku kapir ieu teh bijil weh tah. Doa-doa teh harayang doa ayeuna mah. Loba nu percaya doa. Ari Nabi mah tiba tiba heula tara ngaleueut anu kengeng naheul Nabi mah kitu panjam-jam teh teu kengeng ditaheur da jadi leungit rahasiahna ditaheurna da sebenerna mah di urang ge cai teh kitu da sok beser teh eta teh karana aya campur ulah dicampur lamun dicampur cai panas atawa jeung cai tiis sok kitu atawa cai nu ditaheur heug tanggung eta sok beser lamun mutlak cai atah teu ditaheur mentara beser oge ieu teh ngabentuk kakuatan jauh leuwih hebat kakuatanana anu di timbulkeun ku cai atah jeung cai nu diasakeun heula mah jadi tinggal sampah aya nu atah mah rek tingali sato hewan aya anu nginum ditaheur heula aya ningali muni ditaheur heula aya teu aya teu aya rek tingali kadaharanana aya nu dipasak heula teu aya tuh teh nu dipasak heula kabehna oge. Baik tinggal lima tak kararuan kurang hesenya neangan munik nu menceret hese pan hese neangan sata hewan anu liper hese ya. Ari ayeuna geuning loba flu burung har apan ayeuna mah diobat make kimia diobat ieu make kimia ayeuna mah. Kartos itu geuning loba anu teu make kimia oge aya nu mah bijil kitu flu burung seperti cekak-cekak hayam termasuk jadi cekak jelema ieu udarana geus dikotoran ku kimia teu udara ieu teh hawa ieu teh geus dikotoran ku kimia tuh jadi kotor sehingga ngaruksak kana kesucian ieu udara ngaruksak kana tata ruang atmosfer anu suatu hari cek prediksi ilmuwan ieu teh bakal ancur atmosfer teh cek urang mah kiamah kitulah lamun hanteum-hanteuman teu bisa dibendung kitu ku haseup-haseup kimia maka ieu atmosfer pasti satu hari bakal nepi kana titik keancuranana padahal cek urang mah naon teh heueuh kiamah teh
seperti cek ilmuwan namun diserot tului ieu bumi caina kalawan keluar tina batasna seperti artesis jeung sabangsana panbahalama ditimbang gitu. Ieu pan disedot tului diserot digalian diserotan minyakna sagala rupana di jero bumi ieu bakal kosong teh. Di mana kosong pasti satu hari bakal nepi karena titik kehancuranana. Tuh, cek urang mah naon teh? Heeh, kiamat teh. Heeh, caizam. Ayeuna mah seueur zamzam anu ngahaja tuh dicanak ti Mekah tadi ngahaja seueur zamzam. Sok diajar, nyunah urang diajar. Ameh naon meh meunang ganjaran. Jadi tambah-tambah ganjaran teh mah kabita geus maot mah ku batur. Lain ukur ganjaran puasana wungkul batur mah nya meunang ganjaran tajil, nya meunang ganjaran eta korma nyunah tea, nya meunang ganjaran suruput sabaraha kali tea? Ganjil tea, nya meunang ganjaran jam-jam kitu ngan nemun eueuh jam-jam Sumedang. Tas kitu kumaha? Geus kitu mah terserah Anda. Rek di wawelan ku sangu pe. Atuh rek teu pe gantong loba deui. Di mana tas buka eta maka tuluy ngadua ka Allah Taala. Tawa ka tuang tong wa ka naon? Diwargeuna lah tawaka. Pokona asal geus tajil tuluy ngadua ka Allah Taala. Tah eta teh saat ijabah. Saat ijabah teh dina waktu tajil yakni dur am rot teh ngadoa. Teh dur am rot itu teh waktu ijabah teh itu waktu ijabah teh Allah Taala nyayangikeun waktu ijabah keur jalma nu puasa di mana dina waktu buka di mana dina waktu buka teh dawuhan para ulama sabada ngabatalan lain memeh ngabatalan tapi sabada ngabatalan kunaon ku korma ku zamzam ngong ngadoa matak patokanana teh dur am rot ngong ngadoa jarowok ngadoa oke baca doa tea doa paragi bobor jauh geus kitu teh tamahan buru-buru ku doa hayang kabayar hutang ku doa hayang gitu sagala we heulakeun urusan kaakhiratan gabungkeun di dinya urusan kamaslahatan dunya. Kartos anak hayang saroleh sagalupa hayang bagja hayang maot husnul khotimah ah tek-tek bengek tadi dinya teh teu bisa abdi mah bapa ngadoana ge ku bahasa Sunda nu Arabna mah eta we Allahumma laka suntu ulah Allahumma kalaka huntu. Emang kalah kahuntu ya antum lo baca tanya antum derwah. Nah, terus gitu tului jadinya doa. Kunaon ku bahasa Sunda ya Allah. Kitu mayun ka kiblat boga wudu. Sehingga tak urang mah geus ngaji, kudu beda jeung nu can ngaji dan nu geus ngaji mah geus aya pituduh ti Allah. Di mana rek buka puasa teh kudu baroga wudu sararea. Awas ya, sabab ngadua dina waktu boga wudu teh deui matak diijabah. Ngadua mayun ka kiblat teh deui matak diijabah. Ngadua bari nampakeun deungeun teh deui matak diijabah. Kitu. Ngadua bari keur kaayaan suci teh ye matak diijabah. Ngadua bari berjamaah teh matak diijabah. Di mana dur teh sok mayun ka kiblat. Eh ngariung heula mayun ka kiblat. Tuh. Urang teh geus boga wudu, sok ngadua rek urang rek caroge, erek
Tentu itu bisa ngehiji urangnya masing-masing kayaknya ngadua sok mayun heula ka kiblat atau urang bari masak upamana sok gek heula diuk dina korsi sok amkorma rot jam-jam teh jadinya mayun ka kiblat tamprakeun leungeun Allahumma laka sumtu wa bika amantu wa laka aslamtu wa alaika tawakkaltu wa rahmataka rajautu wa ilaika anabtu wa ala rizkika aftartu wa ala rizkika aftartu Allahumma zahaba adh-dhama wa abtallati al-'uruq wa thabata al-ajri insyaallah ta'ala ya wasal fadli ighfir li alhamdulillahillazi a'anani fasumtu wa razaqani fa'aftartu Allahumma waffiqna lis-siyam wa ballighna fihi al-qiyam wa a'inna 'alayhi wa an-nasuniyam wa adkhilna al-jannata bisalam يا عظيم يا عظيم أنت إلهي لا إله غيرك اغفر لي الذنب العظيم فإنه لا يغفر الذنب العظيم إلا العظيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الحمد لله نعم اللهم إنا نسألك برحمتك التي وسعت كل شيء أن تغفر لي وترحمني وتجيب da'wati ya Allah tuluy urang teh menta itu menta ieu sagala rupa teu bisa nu pono ning sok aya nu pono Allahumma lakal sumtu wa bika amantu wa ala rizqika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin kartos teu bisa Gusti abdi teh nyuhunkeun rahmat ti Gusti kitu ku basa Sunda lah ese-ese teuing tah kitu eta teh waktu ijabah geus kitu preng weh tah channel teh sok kuapkeun ari hayang mah tah aya nu baso nu karedo sagala rupa kitu sok geus kitu tuluy kumaha? Tuluy syukur ka Gusti, tuluy muji ka Gusti, maca alhamdulillahirabbil alamin. Tuluy maca doa sabada tuang. Kumaha doa sabada tuang teh? Kumaha? Alhamdulillahilladzi at'amani hadza at'ama razaqanihi min ghairi hauli minni wala quwwah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Sajal mana maca doa nubiye sabada tuang leut maka dihampura sokabih dosa nuka luat jeng nubakal datang. Geskitu tuli kumaha, geskitu tuli siap sholat maghrib. Jol isya maghrib. Tuluy salat maghrib, tuluy qobliyah maghrib heula, tuluy salat maghrib, tos salat maghrib ba'diyah maghrib. Nak diisi di kuwiridan. Hayang salat awabin, der salat awabin nepi ka isya. Salat awabin nepi ka isya, saeutikna 2 rakaat. Tuh, lobana 20 rakaat. Tuh, salat naon di hifdzul iman, ngaraksa iman 2 rakaat. Tuh, jalankeun. Hayang salat hadiah kali kubur sebut salat unsi teh ya, salat unsi teh. Ieu lain ngadaguan aya nu maot, da unggal poe jeung nu maot mah loba. Salat unsi mah didawamkeun unggal salat maghrib. Salat unsi 2 rakaat dawamkeun unggal teh salat maghrib. Di mana urang ngadawamkeun salat unsi, unsi teh betah di kubur, maka di samping ti tuh ahli kubur nu ku urang dihadiahan ku ganjaran salat unsi ieu matak betah di kubur nikmati kubur urang bakal menang ganjaran sajumlah jelema anu dihadiahan ku urang matak hadiahkeun ka sakabeh mukminin mukminat muslimin muslimat salat unsi teh kitu ngan khususon anu maot ayeuna kitu kartos harting teu tes. Geus kitu tuluy kumaha dakuan salat isya. Tadur isya, begitu deur isya tuluy salat katuluy wudu.
wudu salat sukril wudu deui. Terus kitu salat qobliyah isya, tuluy salat isya, tuluy ba'diyah isya dua rakaat. Lamun urang lalaki heuk asup ka masjid ulah poho, setiap asup ka masjid salat tahiyatul masjid dua rakaat. Beda jeung salat sukril wudu. Ulah poho setiap asup ke masjid niatan i'tikaf. Ari sunatna i'tikaf teh tiberang tipeuting sarua. Niat i'tikaf, i'tikaf teh calik di masjid. Kumaha lamun abdi teh di buruan masjid asal nu ka asup masjid anu ka iuhan ku tuh kenteng masjid, ieu masjid pek didinya. Niat i'tikaf. Dan lamun di lapangan masjid mah teu bisa niat i'tikaf. Teu bisa seperti urang di imah, teu bisa i'tikaf di imah. Tuluy ya peng we salat tarawih. Teh mun jadi makmum, makmuman, mun jadi imam, imaman, mun sorangan adaan lillahi ta'ala. Niatan niat abdi salat dua rakaat tina taraweh. Salam-salam bedek takbir pertama, niat abdi salat dua rakaat tina taraweh. Gitu weh lah ku bahasa Sunda. Sebahasa Arab nama usoli rakaataini minat taraweh. Ulah niat abdi salat taraweh. Lah taraweh mah 20 rakaat. Ku sabab dua-dua rek dikeureutan ku urang niatna bagian tina taraweh kitu. Niat abdi salat dua rakaat tina taraweh. Adaan makmuman, mun jadi imam adaan imaman, mun sorangan adaan lillahi ta'ala. Dek dicicil abdi pe cicil abdi boga budak da ah rek dicicil we rek dua rakaat heula atawa opat rakaat atawa 10 rakaat heula pe engke janari saware kitu pe bari masak urang teh teh dipomokna geus kitu cong deui salat deui tuluy gurah goreh deui cong deui salat deui bawa aing mah sajadahna ka dapur salat di dapur. Nah, maknya salat di dapur, dapur teh pake salat kurang lain maknya. Imah pake salat, tengah imah pake salat, kamar pake salat, kasur pake salat. Bisi ngahisab ka urang bagja jalma anu sakabeh tempatna dipake salat kumanehanana. Tuh, pake salat terus. Gitu, bawa ke dapur sajadahna. Ari sajadah ibu-ibu ulah sok anu parokek. Parokek teu kumaha nu sarempit sehingga teu kawadahan mukena. Kedahna kedah anu kawadahan mukena, matak pan ayeuna maning loba sorban teh sorban paranjang kieu nu baradak tah kunu kieu ari sajadah teh teu geropek eta mah lebar jadi si mukena teh kawadahan ke bisi mukena antel kana lantai-lantaina aya najisan kana najan geus diempel tapi can suci ceuk hukum engke moal jadi salatna. Beda jeung salat di masjid, salat di masjid mah da teu make sajadah ge pek teh teu. Ngan lamun salat di imah urang kitu sok anggo sajadah nu lebar, sajadah nu lebar hese aya namanya tak sorban nu kieu. Kartos. Teu boga sarung kebat aya apan? Aya? Aya kayaknya. Teu gaduh aya we sama atawa karpet anu bersih. Ena Ramadan teh geus seuheula ka urang teh paragi salat, khusus paragi salat di mana ti jaman heug ngaranggo senal. Ulah teu nganggo senal ari ti jaman teh ulah nincak deui kana lantai anu memang ieu lantai teh diragukeun kesucianana. Langsung we tina senal teh kalaca teh kana naon? Kana kana sajadah atau kana karpet teh bawa ka dapur kayaknya bari masak.
bisi tutung teuing atawa bisi saat caina salam asalam urang teh dar deui masak deui salam salam deui masak deui itung ku urang atuh aya abdi salat dicicil kitu salimolehna kumaha pan sok aya salimoleh heuh sorangan we da salawat eta mah salawat mah grenyem we da teu aya salawat di antara salam jeung antara takbir teu aya salawat mah sak deui sunat salawat di mana bae kitu ngan selang salat ieu kitu sok dieusian ku ulama ku salawat ameh teu kosong tina kahadean ameh dieusian ku kahadean ari salawat teh kahadean anu disunatkeun dina setiap saat kitu. Ah abdi bade ku Qur'an heueuh pae ku Qur'an kayaknya kitu karten teu kartos abdi bade ku tasbih pae so ulama marajin we yeuh make salawat ditarikeun ameh teu tunuh teh ameh leungit tunuhna sok make jeung al-khalifatul awal khalifah nu kahiji eta mah jeung pelajaran ameh jelema inget ameh wawuh ka sahabat-sahabat junjunan nu opat kitu sok ulama teh dibubuhkeun jenengan-jenengan sahabat nu opat ah pinter we sareng ulama mah secara tidak langsung mendidik umat supaya deket jeung sahabat mengenal terus ka budak-budak apal sararea lumayan teku taraweh padahal intina mah salat teh unggul ngebetem ge teu nanaon atau salat henteu ngan teh lamun dibandingkeun jeung nu bieu nu eueup tangtu jauh ka istimewaanna jadi nu bieu mah fardu kasamut sunat kalampah kancara ka kecrik rebon kasa kasair ngan ulah disair jeung buruina artina teu kumaha ieu disair jeung buruina teh eta sok bari heureuy salatna tuluy bari suka siku geus salat teh kitu atawa bari seren-seren ha atuh jadi teu salat eta mah jeung buruy-buruyna disair eta mah tuluy dipayi sagala rupa ulah eta mah ulah ya ulah lamun kira-kira rek make seredan ameh teu tunuh na kudu geus asalam-asalam geus asalam-asalam pek seredan ka dina cucu nemitan oge pokona ameh teu tunuh we kitu ta pek nah di Sumedang mah aya aya tarawih tos salat teh jujuralitan sagala rupa nah aya hadisna aya ieu mah hadis ngahilangkeun tunuh nah jadi babna beda ieu mah ulah asup kana bab tarawih tapi bab ngahilangkeun tunuh tepek rek silih kelek ketek pek wae teu kartos teu kartos ah kitu meunang dicicil meunang dicicil salam salam kitu ngadoa pek ah abdi mah ieu teh da rusuh rek langsung we abdi mah salam salam cong deui Allahu Akbar salam salam cong deui heuh teh teu nanaon beres ke 20 rakaat tak tuluy weh salat witir sabaraha rakaat sarokaat ngan mun urang hayang leuwih untung tambahan 3 jadi 3 rakaat mun urang hayang leuwih untung witirna tambahan jadi 5 rakaat mun hayang leuwih untung tambahan jadi 7 rakaat mun hayang leuwih untung tambahan jadi 8 rakaat mun hayang sampurna tambahan jadi 11 rakaat kitu salat witir teh di baheula nepi ka incuan nepi ka janggotan nepi ka rek tereh bae nah da teu wawuh jeung witir 11 ngaji di wawula si genuh oh jadi ustad kiai haji witirna
anger we tiba heula teh cerek pingan ukur 3. Itu ai ku basur geus disebut Kiai Haji Ustad. Eh, geuning sarua we jeung tukang ngaramet eta mah. Malah eleh aing mah ku tukang ngaramet nu sok ngaji. Loba nu geus dawam 11 rakaat da witirna oge. Ah daripada henteu we Pak Abdi mah heueuh daripada henteu mah pek atuh. Ieu mah dongeng bisi engke ka duhung. Batur munang gudang witir, hai urang ukur menang laci witir. Kita tas witir gitu. Batur mah munang gudang witir. Dari masjid sok tilu rokat upamana tuh ai jadi imam mah memang kudu kitu. Jadi imam jamaah nu umum lah sok hayang loba-loba teuing jadi imam mah. Naon sababna? Atuh da jelema teh teu sarua tingkatanana. Untung daek salat oge. Jadi imam mah hiji tong lila-lila teuing ya. Tapi ulah mata gancang tuluy tukang beca ditabrakan. Aya tukang baso sisi jalan ditubrukan, tapi kapararaeh kabeh disupiran ku urang. Mobilna akhirna ditabrakan. Ulah kitu gede. Masjidna eueuh, panjang pondok eueuh, tumaninah eueuh. Kitu. Sok sing bener panjang gancangna teh sing bener sing tartib kayaknya heguguru heula kumaha off road anu kira-kira matak salamet kitu. Mun dipotong kumaha cara motongna kitu. Ngartos henteu? Eh? Ngartos henteu? Geus kitu tuluy kumaha? Di masjid mada tilu gening, tapi abdi hayang langkung teh tilu. Carana ulah waka ditutup ku witir. Mun tilu teh dua heula tuluy hiji eta afdolna. Meunang disakaliguskeun afdolna ta duana heulakeun. Witir hijina panerikeun ngan lamun salat witir genap heula diheulakeun niatna kudu bagian tina witir. Sejak abdi salat 2 rakaat tina witir, sejak abdi salat 4 rakaat tina witir, kitu lamun dek 4 rakaat. Ulah saja abdi salat witir, tangke witirna tuh dina anu ganjilna we nu tungtung teh. Teu meunang nu ganjil diheulakeun. Nu genap dipanerikeun, teu meunang geus ganjil tuluy hayang salat witir deui, ah rek ditambahan we kitu. Ku genap teu meunang atawa ku ganjil deui, teu bisa sabab teu aya witir dina sakeuting terkecuali ngodoan witir anu ti heula. Ah abdi mah rek salat witir nu di masjid mah erek witir modoan nu ti heula ngamakmum kana adaan meunang imam mah adaan atawa urang jadi imam teu sabab rumah sabab heula teh tara salat witir teh ah abdi mah jadi imam niatna niat kodoan teh makmum mah niat adaan meunang meunang nu di imah mah toleh nu sabelas ayeuna mah aing mah nu di imah mah kitu meunang rek 3 kali 4 kali witir ge eta mah da nu sejenna mah kodo kahartos kahartos itu ari geus beres witir kumaha abdi teh engke wengi deui hayang tahajud reup heula kulem tuluy korejat hudang kengeng tahajud lain kengeng kuduna. Cenah da cenah tos witir mah cenah da teu aya di tahajud mah di kuping teuing. Eta mah salah paham we, salah paham da ari ulama mah sadayana geus nguningakeun bral. Bral dina kitab barantos dijelaskeun pra kayanya. Geus beres witir oge prak tahajud sing saloba-lobana. Eta cenah anu nyebatkeun salat teh sapeuting teh teu leuwih tina 11 nu kedua.
Eta mah nu kedul, salah paham ya, salah paham. Betul mah Ramadan teh tingali wuh ratusan rakaat dugi ka aya nu sawengi 1000 rakaat. Da urang mah tuman kedul, kaget ngadenge batur anu 1000 rakaat teh irat. Euing aing mah salatna kitu bisa-bisa acan 1000 rakaat. Leres henteu? Geus nyobaan salat 1000 rakaat. Sok tanyakeun, nyobaan can? Nggak cobaan acan? Sarua. Can nyobaan sarua. Sarabara rakaat ieu tahajud dua-dua tahajud mah. Kengeng sholat tahajud usoli sunat tahajudi itu usoli rokata ini minat tahajudi dan tahajud mah dua ge jadi cukup mimitina dua tungtunga uwuh tungtunga tahajud uwuh bilangan anak uwuh nepi ka mana nepi ka waktu subuh wae tahajud mah kitu tahajud teh ngan abdol na witir dipanerikeun. Contoh, ah salat witir heula saware, geus meunang 8 rakaat, sesa 3 upamana, geus panderita dina selang eta niat salat tahajud heula. Teng tahajud, tungtungan ku witir anu 3 teh meunang eta, meunang. Teu sawios-wios eta abdol nama witir teh ditung tungke ah witirna abdi marek janari sakalian bade sahur witir teh abdi hayang tahajud hayang nu leuwih abdol. Kaharta senteu awas ieu ilmu penting sabab di kalangan anu awam ieu teh loba nu teu harti masalah ieu teh masalah lo, malah loba anu diperdebatkeun di kalangan ustad nu teu harti deui da anu ngarti mah geus eces dina kitab geus jelas geus digariskeun diguratkeun didawuhkeun ku para ulama-ulama jumhur kaharta senteu. Jelas? Yes, gitu. Kumaha lamun abdi pak kaboboan sehingga teu taraweh kengeng di kodoan satungtung bulan Ramadan mah kodoan we tarawehna oge. Teh, teu naon ngan ulah ngadoan taraweh dina Sawal teh nya. Ramadan mah teh kayaknya kodoan terus ya. Kartos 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 ayeuh lakonanan urang ari abdi nuju menstruasi kedah kumaha bapak kudu loba salawat der salawat gitu abdi menikah abdi mah teu kenging ganjaran saum nu menstruasi mah justru lebih gede ganjaranana tibatan anu saum. Niatan begitu menstruasi teh unggal janari niat abdi gitu henteu saum. Hartina niat abdi ngajauhan awas nu diharamkeun ku Allah karena nu men mah haram puasana. Jadi niat ngajauhan nu diharamkeun teh wajib hukumna matak anu puasa meunang ganjaran tina puasana anu men mah meunang ganjaran tina ngajauhan haram. Kartos, kartos, eta teh sami bisa leuwih tibatan anu puasa. Nama ke leuwih puasa mah kudu make syarat rukun, ya. Kudu make ikhlas, tuh. Ari nu men makeun bae teh ikhlas. Tuh make syarat rukun, moal sieun kuria nu men mah moal. Aya nu men ria. Ria ku teu puasana aya. Kitu. Moal matak jol meunang ganjaran we. Rada batur mah bapa kenging ganjaran saum ngaos Quran, kenging ganjaran itikaf, kenging ganjaran tarawih. Urang ge niatan we niat ngajauhan haram di antara diharamkeun teh maca Quran keur mente. Jadi batur meunang ganjaran tina Quran, urang meunang ganjaran wajib. Tegasna ngajauhan nu diharamkeun kahartos. Kartos batur meunang ganjaran itikaf salat taraweh urang mah niatan Gusti abdi teh hoyong taraweh
tapi abdi diharamkeun ku Gusti salat, diharamkeun iktikaf, abdi mah sejang ngajauhan we anu diharamkeun ku Gusti. Tuh, maka diganjar. Ganjaran ge ganjaran wajib, nu tarawehna ganjaran sunat. Mun meunang ganjaran kitu oge, mun khusu salatna, tapi nu men mah teu make khusu teu make nanaon bari hees, ganjaran ge wajib. Ka hartos henteu? Eces? Oh, bejakeun ka sadaya tak ieu teh nya. Bejakeun ka sadayana kitu sok aya nu mengeluh. Nya teu da bopong ke meureun bulan Sawal abdi teh kedah ngodoan deui ari men mah tah eta kauntunganna deui. Teh. Nya bulan Ramadan meunang ganjaran, nya bulan Sawal meunang ganjaran. Nya pan musanes mah saum sunat ka Sawal teh urang mah di mana ngodoan Ramadan dina sasi Sawal nya Ramadan katutupan kodona nya sunat Sawal kagemol ku urang teh kahartina teh nu kitu teh perlu kasamu sunat kalampa ah geus untung tah nu men mah untung atuh abdi teh hayang men ulah hayang men mah ha kumaha dikeresakeun aku Gusti he kahartos teu. Eces ari abdi kumaha bapak abdi mah termasuk yang menyusui abdi mah termasuk yang menyusui nuju hamil lamun bae nu menyusui aya pengaruh mun dicanak saum pengaruh ka budak netak mencret diwenangkeun ku Allah buka sok buka kainya. Ya, niat urang buka teh ngalap kawenangan ti Allah Taala. Tapi ulah gana-gana jol pedah-pedah nu hamil meunang buka kabeneran itu dia aing jadi ngeuneuh teu puasa lain kitu. Dilatih ku urang, dilatih. Tuh, daseur anu hamil memang kala kaalus di bawah saum teh. Ngan samemehna meureun saurna kudu rada gede. Kenging abdi tu pamit nuju sahur ngaleut obat mah nu kitu mangga teu makruh henteu pek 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 sibede sahurna mun hayang kuat dina waktu sahur teh nuang korma deui eta mah kuat tong seueur-seueur ting 11 siki sebelah siki da teu loba eta mah kuat si peujit teh jadi kuat moal peujit kuraisin. Mual mulai pujit kuraisin mual bakal kuat hartos ya ngomong awartosan gitu leut sing seueur tuh kartos itu kartos kartos itu gitu lamun memang bener-bener aya pengaruh ka budak buka catat engke kedah kumaha abdi kodoan sarta difidyahan dua nu hamil anu menyusui nya kodonya fijah eta mah teu sabaraha fijahna tina sadinten saleter we kasaha pasikeuna ka fakir miskin kumaha niatna niat abdi ngaluarkeun fidyah wajib teu dina hate teh niat abdi ngaluarkeun fidyah wajib tina naon tina teu saum Ramadan teh tina ninggalkeun puasa teh tuh pasihkeun tah si beas teh ka fakir miskin ka hartos teh enteng enteng kodo mah bisa we kodoan ku urang tuh enteng enteng enteng. Ari nu menstruasi kumaha nu nifas kumaha nu ngajurut aya kumaha ye. So, nah abdi teh kedah make fijah henteu nu kitu mah nu teu damang kumaha teh kedah make fijah sabulan full teu damang naon ge Pak teu kedah nganggo fijah kodoan we mun cageur ge dagoan cageurna oh damangna geus ka 3 taun teu damangna ka jeunteu aing nepi ka 5 taun oge ka hartos henteu ka hartos henteu. Kumalamun teu damang sabulan puasa, Pak. Ai tos teu damang teh barang sasi Sawal tuh maot we. Teu aya naon. Teu dosa henteu. Teu kedah deupi jahat henteu.
Karena itu ayo nu kada dipijahan nu kumaha cenah nu teu damang kada dipijahan nu teu damang nu kira-kira ceuk dokter moal cager panyakitna teh. Da eta mah da geus eueuh harepan deui nu kitu mah saperti aki-aki nini-nini nu geus kolot pisan anu geus teu mampu ngalakonan puasa atawa nu pikun eta mah pijah ngungkul eueuh kono. Dina sadinten sa leper. Kahartos teu? Kahartos teu? Aye nu nyabaan nu muka ke dina nyabaanana nu nyabaan dua pamonokaneun dua marhalah tea seperti tidak ke Jakarta ya kumata nu kitu asal urang ini ti lemur keluar ti batas lemur urang memeh subuh maka menang di perjalanan buka puasa najan kuat najan kuat ngan lamun puasa kuma eta leuwih utama puasa ketimbang buka ya boga ganjaran deui mun puasa teh ada urang mah kuat puasa we di perjalanan ge leuwih utama. Mun buka, urang didinya menang, menang. Lamun ayeuna didinya urang buka, apakah engke kedah dipijah? Henteu, tinggal kada wungkul. Kartos henteu. Kartos. Jelas. Lamun abdi abdi pohon niat kumaha wengina? Wajib niat setiap wengi, wajib. Lamun kasubuhan pohon niat atawa ragu abdi teh geus niat atawa acan puasa tuluykeun engke kodoan kedah ngangovidiah henteu kartos ewe kodoan matak ulah pohon niat teh malah dina penting nu pertama seperti ayeuna niat teh kudu ditambahan niat saung satau sataunun sakumaheun sabulaneun meh naon ameh mun urang maot isuk ninggeto cenah tampo ganjaran sabulan teh kartos henteu kartos henteu sanes kieu sanes ameh lamun abdi poho isuk niatna wengin poho geus kaniatan ti ayeuna lain da anger niat Ramadan niat saum Ramadan mah kudu unggal peuting ngan ieu afdol lamun niat sabulaneun dina peuting anu pang awalna ayeuna atos ayeuna niat tos anu keur sabulaneunana nu acan heuh niat teh nu acan mati ayeuna niat abdi bade saum sasasih Ramadan ayeuna ke fardu karena Allah taala kitu tos niat heuh ayeuna we niat kitu. Kartos, kartos, jelas. Areta dina awal gening pak ayah kuramas kuramas. Sunat ngahormat Ramadan. Tama malah unggal poe. Ibu-ibu, bapak-bapak, sadayana, mun urang hayang boga ganjaran hormat bulan Ramadan. Salah sabis ngahormat, teh adus. Itu, adus ya unggal, naon unggalungi teh gitu. Aye bade taraweh teh sok aduh seulanan. Kartos? Ya. Kartos henteu? Kartos henteu? Oh, seulanan sakitu karena ayeuna waktosna sahur. Mudah-mudahan ieu teh sing barokah keur sadayana. Ke urang tuluykeun deui dongengna ya. Dina pangaosan berikutna wallahu a'lam bissawab. Moga-moga sing manfaat. Moga-moga sing barokah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.